Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing kakak-kakak, kumaha kabarna kakak-kakak dinten ayeuna? Mugia urang sadayana dijaga salawasna ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Sateu acana ngamimitian diajar dinten ayeuna, hayu sasarengan maca basmalah. Bismillahirrohmanirrohim. Pada hari ini kita akan belajar bahasa Sunda tentang miara kesehatan masyarakat. Artinya menjaga kesehatan masyarakat. Pelajaran pertama yang akan kita pelajari hari ini yaitu mikaweuruh biantara, artinya belajar pidato. Biantara teh umumna mah diomongkeun, tapi aya oge anu ditulis tuluy dibacakeun. Boh anu ditulis, boh anu dilisankeun, runtuyan babageanana mah sarua bae nyaeta bubuka, eusi, jeung panutup. Artinya, pidato pada umumnya diucapkan, tetapi ada juga yang ditulis kemudian dibacakan. Baik yang ditulis ataupun yang diucapkan secara langsung, susunannya sama, yaitu pembuka, isi, dan penutup. Bubuka dimimitian ku nepikeun salam pamuka, tuluy ditema ku nepikeun panghormat ka hadirin anu ngaluuhan acara serta nganuhunkeun ka pangatur acara anu geus mere kasempatan pikeun nepikeun biantara. Pembukaan diawali dengan mengucapkan salam pembuka, kemudian menyampaikan rasa hormat kepada para hadirin yang telah menghadiri acara serta kepada pengatur acara yang telah memberikan kesempatan untuk menyampaikan pidato. Eusi biantara ngadadarkeun maksud nu biantara luyu jeung jejer atawa tema anu geus ditangtukeun. Isi pidato mendeskripsikan tujuan pidato yang sesuai dengan judul atau tema yang telah ditentukan. Panutup biasana ngawengku sanduk-sanduk bisi salila biantara aya kakecapan anu salah atau teu merenah. Tuluy ditema ku nganuhunkeun ka hadirin anu geus saregep ngabandungan biantara serta dipungkas ku salam penutup. Penutupan biasanya menyertakan kata-kata jika selama berpidato terdapat kata-kata yang salah atau tidak sesuai. Kemudian mengucapkan terima kasih kepada para hadirin yang telah berkenan hadir dan memperhatikan pidato dan diakhiri dengan salam penutup. Contoh biantara. Contoh pidato. Prak tulis biantara dihandap dina buku masing-masing. Silahkan tulis pidato di bawah ini pada buku masing-masing, kemudian perhatikan cara Bunda membaca pidato. Miara kesehatan siswa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah. Sadaya puji keagungan Allah anu parantos masihan kasempatan ka urang sadaya kanggo ngariung di ieu tempat. Dina kaayaan sehat wal afiat. Danget ieu simkuring bade ngadugikeun biantara. Luyu sareng pancen anu kedah dilaksanakeun. Dina poe ieu sami-sami dina raraga mieling poe kasehatan sadunia. Anu jejerna miara kasehatan siswa. Para wargi anu dipihormat, miara kasehatan mangrupa kawajiban urang sadaya. Kawajiban diri pribadi, kawajiban keluarga, kawajiban masyarakat, tur kawajiban pamarentah. Kukituna pamarentah parantos nangtoskeun rupi-rupi program dina widang kasehatan anu mangrupi tarekah pikeun ngajaga datangna panyakit, utamana panyakit anu kawilang gampil narekab tur masih kene sesah piladongeunana. Salah sahiji tarekah pamarentah anu diterapkeun pikeun ngajaga kasehatan barudak sakola sangkan salawasna sehat tur teu katerap sabaraha rupa panyakit
Nyaeta ku ngalaksanakeun program imunisasi kanggo barudak sakola anu dilaksanakeun ku para dokter sareng para patugas kesehatan ti puskesmas. Iwal ti ngalaksanakeun program imunisasi, pamarentah ngawajibkeun unggal sakola program usaha kasehatan sakola disingkat UKS anu tujuanana pikeun ngariksa kasehatan siswa ku cara ngayakeun pamariksaan dina unggal waktu anu ditangtukeun. Mangrupa gawe bareng antara sakola jeung Dinas Kesehatan Kota atawa Kabupaten. Hadirin anu dipihormat, sakitu anu dipikahatur, hapunten bilih aya basa nu teu kareka, saur nu teu kaukur, saninten buah saninten, saninten diparapatan, hapunten abdi hapunten, samudaya kalepatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berikut ini terjemahan pidato ke dalam bahasa Indonesia untuk mempermudah kakak mengerti pidato di atas. Perhatikan baik-baik ya kak. Menjaga kesehatan siswa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah, segala puji bagi Allah yang telah memberikan kita kesempatan hingga kita bisa berkumpul di tempat ini dengan keadaan sehat walafiat. Pada kesempatan ini, saya akan menyampaikan pidato sesuai dengan apa yang kita laksanakan hari ini bersama-sama memperingati Hari Kesehatan Sedunia yang berjudul Menjaga Kesehatan Siswa. Para warga yang saya hormati, menjaga kesehatan merupakan kewajiban kita semua, diri sendiri, keluarga, masyarakat, maupun pemerintah. Maka dari itu, pemerintah telah mengadakan beberapa program pada bidang kesehatan yang merupakan cara agar mencegah datangnya penyakit, terutama penyakit yang mudah menular dan masih sulit diatasi. Salah satu cara pemerintah yang diterapkan untuk menjaga kesehatan anak-anak sekolah agar selalu sehat dan tidak terpapar macam-macam penyakit, yaitu dengan melaksanakan program imunisasi bagi anak-anak sekolah yang dilakukan oleh para dokter dan petugas kesehatan di puskesmas. Selain melaksanakan program imunisasi, pemerintah juga mewajibkan setiap sekolah melakukan atau membuat usaha kesehatan sekolah yang disingkat UKS yang bertujuan untuk memeriksa siswa dengan melakukan pemeriksaan pada waktu tertentu dan merupakan kerjasama antara sekolah dan Dinas Kesehatan Kota atau Kabupaten. Hadirin yang saya hormati, mungkin cukup sekian yang saya sampaikan. Mohon maaf bila terdapat bahasa yang salah atau tidak jelas dan kata-kata yang salah. Saninten buah saninten, saninten di perempatan, hapunten abdi hapunten samudaya kalepatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tugas minggu ini adalah kakak, rekamlah video kakak sedang berpidato bahasa Sunda dengan teks yang sudah ditulis. Teksnya yang tadi di atas ya kak, yang sudah kakak tulis. Kakak boleh sambil membacanya. Kemudian kirimkanlah video via WA Bunda dengan menyertakan nama dan kelas. Contoh, nama Angelina Beade Sribaini, kelas 6 Al-Majid. Batas terakhir mengumpulkan video adalah Kamis 4 Februari 2021 jam 8 malam. Terima kasih. Semangat kakak. Hatur nuhun kakak-kakak anu parantos ngiringan pelajaran dinten ayeuna. Hayu urang sami-sami tutup pelajaran ayeuna kumaca hamdalah. Alhamdulillah. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.